Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan dibubuh ku kabul anu maha agung. Dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Ayeuna urang sadayana masih keneh tiasa ditepang dan ngukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Bajing Bodas. Ayeuna kantun bagian anu ka salapananya. Ieu dongeng Bajing Bodas mangrupikeun buah karyana Kang Gakudi, Kang Galih Kusuma Dinata. Kangge Kang Gakudi ngaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ate official ieu. Atuh sumangga kanut acan subscribe geura subscribe heula ngarah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina engguning medar ieu dongengna. Ning hilap di like di komennya anu saseureu-seureuna. Lain naon mamang mah sok bingah kitu. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dibagikeun kitu. Carana mah gampilnya, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh sapados teu nyangklong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Bajing Bodas bagian anu kasalapan. Kumaha salajengna sor cikopina betot simutna paganeula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dung dung des. Wargi sadayana. Jang Jaya alias Nyi Anis harita teh keur jongjon we meulahan suluh bari dibaturan ku Sirod. Bi acih atuh kitu keneh sarua keur jongjon ngopokan tatu anu aya dina awak Mang Kardi ku ubar kampung. Keur kitu rentang-rentang di kajauhan katingali aya tilu jalma anu pangawakanana jarangkung badag muru ka imah Mang Kardi teuing rek nanaraon eta tilu jalma anu jarangkung badag deh. Teu kungsi lila kadenge sora panto imah Mang Kardi ngageblag alatna ditajong satakar kebek ku salah saurang jalma anu datang ka imah Mang Kardi. Panto imah Mang Kardi terus rujad sapada harita. Puguh we anu di jero imah teh mani curingha. Basa aya dua jalma anu jarangkung badag arasup ka jero imah. Jalma anu pangjangkungna langsung nyamperkeun ka Bi Aci. Siut jeplak. Aduh. Bi Aci ditampiling satarikna. Kowowong atuh. Bi Aci teh ngowowong bakat ku ngaran ngarasakeun ka nyeri. Tilila oge rumpuyuk. Bi Aci teh ngarumpuyuk. Si jangkung terus ngajenggut buuk Bi Aci. Puguwe atuh. Bi Aci menit terus ngajerit alatan ngarasa peureus anu kacida. Nyi Anis jeung Jang Sirod puguwe atuh meni ngarasa ruas barang ngadengi aya sora anu ngajerit ti jero imah teh. Nyi Anis gancang loncat ka jero imah. Kasampak teh di tengah imah Bi Aci keur ngudupruk alatan ditampiling jeung dijenggut buukna ku si jangkung. Sirod anu harita geus asup ka jero imah langsung harita teh ngagabrug ka indungna bari ceurik. Mang Kardi anu keur ngagoler oge ka bagian jatah. Mang Kardi harita keneh dijejak beuheungna ku lalaki anu godegan. Atuh Mang Kardi meni ngoceak bakat ku teu kuat nahan ka nyeri. Si godeg ngangkat sukuna rek mindo deui ngajejak anu diarah beuteungna Mang Kardi. Tapi curelat jeleng ngan sakilat
aya totopong ngalayang nyamber bitis si Godeg. Dus adaw si Godeg ngagorowo sabab bitisna duol keuna ku sabetan totopong. Kitu deui si Jangkung anu harita rek ngajejeg tonggong biaci ku huceulina menit tuluy soe bari ngaluarkeun getih dihancak ku totopong anu sarua. Setan alas, mentong ngabunguhan si Wanima, kaluar kurang ajar. Cik si Jangkung kitu nate panona bari terus mureleng meangan saha mangklukna anu geus nyamberkeun totopong ka dirina. Si Godeg oge sarua ngambak. Komo manehna mah bari jeung ngagebrag meja sagarupa. Atuh puguh we meja teh meni amburadul sapada harita kene. Nyi Anis harita kene terus we nyamperkeun kanu duaan bari pok ngomong bangun anu salese nakranan. Montong sangeunahna wae nya kaya jelema jeung ngaruksak barang batur teh deuleuh. Cek Nyi Anis anu tuluy ngabedega di hareupeun si Jangkung jeung si Godeg. Si Jangkung jeung si Godeg meh bareng molotot ka Nyi Anis. Malahan si Jangkung mah langsung nyorongot bari tutunjuk kana beungeut Nyi Anis. Oh, jadi sia anu geus nyamberkeun totopong kana puceuli aing teh. Cek si Jangkung kitu nate bari langsung we curela jeleng narajang ka Nyi Anis. Nyi Anis tinggal loba kedai catur manehna terus we rikat ngagajenang luncat ka luhur. Sat si Jangkung jeung si Godeg luluncatan naluturkeun kaluar. Nyi Anis antuk nama derwe tuluy dihurup ku si Jangkung jeung si Godeg. Barang si Jangkung jeung si Godeg anu nungguan di luar. Batur si Jangkung jeung si Godeg anu nungguan di luar. Barang nempo si Jangkung jeung si Godeg laluncatan ngudag Nyi Anis. Manehna oge rikat terus ngagajleng pipileueun ngahurup ka Nyi Anis. Si Jangkung mesat bedogna harita teh rek ngahanca sirah Nyi Anis. Atuh si Godeg ngahembatkeun bedogna ngarah dadana Nyi Anis. Jalma anu panderi datangna sarua ngahembatkeun bedogna nyuruwuk bangbaraan rek ngarah bitis Nyi Anis. Tapi Nyi Anis kalayan tapis pisan harita kene terus we nyingkahan panarajang lawan make gerakan kuda ngamuk. Kitu nate Nyi Anis bari terus ngebabuk punduk si Godeg ku totopongna. Atuh siu dat. Dampal suku kenca Nyi Anis ngahancap pigelangan leungeun si Jangkung satrak. Sedengkeun peureup leungeun katuhuna mapag hulu angen batur si Jangkung jeung si Godeg anu lainna. Tak tak. Ada. Aduh. Gua. Si Jangkung si Godeg jeung baturna anu saurang deui ngagaroak lantaran serangan Nyi Anis anu sakitu kilatna masing-masing nyayang kana anu dituju. Bedog tilu jalma anu jarangkung badag anu ngahurup ka Nyi Anis teh rabeng ngararaceng. Sedengkeun Nyi Anis mah tetep we pancuh dina tangtunganana. Tilu jalma anu ngahurup ka Nyi Anis geus masang kuda-kuda deui harita teh. Si Jangkung, si Godeg jeung saurang baturna langsung ngaluarkeun teungeulan tenaga lapisan anu rosa anu diarah awak Nyi Anis. Nyi Anis teu cileureun berang nempo lawan-lawanna ngaluarkeun kakuatan tenaga lapisan. Nyi Anis oge gancang museurkeun kakuatan tenaga lapisan kana dua dampal leungeunna. Atuh teu antap parah deui. Sat sat pulesat blur seor brak. Kakuatan tenaga lapisan anu rongkah teh diaduk. Si Jangkung si Godeg jeung saurang baturna langsung ngalayang di jomantara dina kayan awakna tarutung jiga anu kabeuleuh. Nyi Anis tetela wewasena lain bantrak-bantrakeun. Manehna mah tetep tagen teu regrog-regrod acan. Si Jangkung sabatur-batur ngoleang ragrag kana taneuh bari dina kayaan anu matak pikawatireun. Awakna gesang tutung. Si Jangkung sabatur-batur tungtung nama harita teh terus we maraksakeun maraneh harudang. Ari hudang, ari berengbeng. Tiluanana terus lalumpatan bari jeung sosolon todan. Bruk we nalamruk silih tindihan. Nyi Anis terus nyamperkeun kanu tiluan bari pok nanya kanu tiluan anu pada-pada keur humaragungan ka nyeri. Heh. Non maksudna Arandika
betrek nandasa kamangkar di sakeluarga? Tanya Nyi Anis. Si Jangkung minangkan jadi pimpinanana, terus we harita teh maksakeun maneh ngajawab pananya ti Nyi Anis. Kula jeung sabatur-batur teh dititah nagih hutang ka Mang Kardi kurudungan kula. Lamun Mang Kardi teu bisa mayar hutang, imahna kudu dijabel kitu tah. Temal si Jangkung. Nasaha dunungan Arandika teh? Tanya Nyi Anis anu katiluan. Dunungan kami teh juragan Tanu. Anu tiluan mani bareng ngajawabna teh. Nyi Anis antuk nama nitah kanu tiluan arindit ninggalkeun eta patempatan. Anu tiluan dititah balik deui ka dununganna ngan harita ku Nyi Anis teh dibere implik-implik. Lamun juragan Tanu tetep maksa nagih hutang ka Mang Kardi, harita kudu wani adu hareupan jeung dirina. Ari geus puguh si Jangkung sapara kanca arindit mah, Nyi Anis gancang leumpang muruk ka jero imah. Walebe waolot Pak RT jeung tokoh masyarakat anu lainna muni rabul daratang ka imah Mang Kardi. Basa apal yen anak buahna juragan Tanu anu taya lianti si Jangkung sapara kanca bisa dirubuhkeun ku Nyi Anis. Di jero imah kasampak. Sirod keur ceurik we bari nangkep ka indungna anu masih keneh ka piyuhan. Mang Kardi hatena bati kumejot we hayang ngalawan ka si Jangkung sabatur-batur. Tapi Mang Kardi sadar manehna geus bisa ngukur kana diri. Yen manehna teh teu wala kaya, alatan masih keneh nandangan tatu anu parna dina awakna. Nyi Anis ningali Mang Kardi anu masih keneh ngagoler dina kayaan tatuna masih keneh cancageur. Gancang nyokot cai kana batok. Harita keneh manehna ngadunga, ngadua kanu maha kawasa. Sangkan panyakit anu karandapan ku Mang Kardi gancang dicabut ku mantenna. Beres ngadua, Nyi Anis nyamperkeun ka Mang Kardi. Punten Mang, upami teu kaabotan mah, tiasa kitu raksukanana dibuka heula Mang. Ceuk Nyi Anis. Mang Kardi unggeuk terus maksakeun diri hudang bari pupuringisan han kanyeri. Telila muka bajuna dibuka lalaunan. Nyi Anis terus ngepretkeun cai dina batok teh kana sakujur awak Mang Kardi. Nyi Anis ngepretkeun cai na teh bari museurkeun kakuatan tanaga lapisanana. Telila oge katingali tina tatuk anu karandapan ku Mang Kardi tuluy gararing. Sanggeus kitu mah Nyi Anis terus we nyamperkeun ka Bi Acih anu keur dicengcerikan ku Sirod anakna. Nyi Anis teu ngalobakeun deui catur, terus ngusapkeun cai dina batok kana beungeut Bi Acih bari kunyam-kunyam ngadua. Tekung silila oge Bi Acih ngulisik sadar tina kapiuhanana. Waolot nyamperkeun ka Nyi Anis. Bangun anu pinuh kurasa hariwang, pok we waolot teh nyarita ka Nyi Anis. Yen eta kajadian teh pasti bakal aya buntutna. Waolot ngabejaan yen wawasen juragan Tanu teh lain bantrak-bantrakeun. Sabab juragan Tanu teh muhit elmu kadugalan anu aheng tur luar biasa. Kitu tah Jang Jaya, kehebatan juragan Tanu teh memang luar biasa. Kudu kumaha atuh pipetakeun urang lamun maseug juragan Tanu datang ka dieu? Ceuk waolot bari melong ka Nyi Anis. Nyi Anis kan ukur seuri koneng, basa waolot melong ka manehna teh. Wios kasepuhan, tekedah harariwang, jeung tekedah salempang. Upaminya juragan Tanu ngontrog ka dieu mah, keun ku abdi di sanghareupanana. Tembal Nyi Anis. Jawaban Nyi Anis kitu teh tetela bisa ngadegregeun hate waolot jeung anu liyana. Teu jauh tina sangkaan, nyawe juragan Tanu jeung tilu anak buahna harita teh bener keur ngajujug ka imah Mang Kardi. Juragan Tanu ngarasa teu ngeunah ditangtang ku Jaya alias Nyi Anis. Barang gok oge ka hareupeun imah Mang Kardi
Gorowok teh juragan tanu ngagorowok nitah kaluar ka Nyi Anis anu nyamur make ngaran Jaya. Hei, Mangklo, Kardi, kaluar si elemen nyawani, kaluar. Boboe atuh. Sakurna nu harita aya di jero imah mah kabeh oge meni caruringan, barang ngadengi aya sora anu ngagorowok di luar teh. Nyi Anis gancang muruk kaluar. Pas di luar, breh. Si Jangkung sabatur-batur, bener ges narangtung di hadapan Imah Mangkardi. Tapi ayeuna mah bari ngiringkeun jalma anu pangawakanan lintuh bayuh-yuh tur Jangkung Badak. Walebe anu harita nuturkeun Nyi Anis ti tukang, pokoe ngaharewos ka Nyi Anis. Yen anu diiringkeun ku si Jangkung saparakan cateh, taya lian ti juragan tanu eta teh. Nyi Anis kalayan salse pisan, kok cumarita. Bagaya juragan tanu, meni asa bungah pisan, juragan kersa rumpahkeun ka dieu. Jeuk Nyi Anis, kitu nateh bari jeung rengkuh sagarupa ka juragan tanu. Montong nyandiwara sagarupa sia bocah edan. Tangtuna oge, sia meureun anu ceuk si Jangkung geus kumawani nangtang ka dewek teh. Tembal juragan tanu bari tutunjuk kana beungeut Nyi Anis. Nyi Anis ngajawab, ih, saur saha abdi nangtang ka juragan. Tepisan-pisan kula nangtang ka juragan tanu. Anu tos kakoncara taya tandang taya tandingna. Tembal Nyi Anis bari jeung taki-taki bisa bisi juragan tanu ngabongoan. Nyawe, naon-naon anu dupi ka hariwang ku Nyi Anis teh kajadian pisan. Juragan tanu jol curela celeng narajang kamanehna, tapi da puguh geus taki-taki ti saanggalna. Nyi Anis gampang pisan nyingkahan panarajang ti juragan tanu. Beureup juragan tanu ngeplos ngan ukur ngahakan angin. Juragan tanu kacida ambakna basa nyaho yen peureupna teu hasil mepeg sirah Nyi Anis. Teu antap parah deui curela celeng. Juragan tanu ngabelesat kaluhur bari najongkeun dampal suku katuhuna rek ngarah kana beungeut Nyi Anis. Tapi Nyi Anis gancang ngagiwar ka gigir pikeun nyingkahan panarajang lawan bari mapak dampal suku katuhu juragan tanu ku tetepongna lepsiut. Juragan tanu ngan sakilat narik deui suku katuhuna. Tapi kituna teh bari tuluy we dampal suku kencana ngan sakiceup ngahancap heuceuli ka Nyi Anis. Hiuk jebron. Dampal suku kenca juragan tanu keuna pisan kana puheuceuli ka Nyi Anis. Ah, bangkieung. Nyi Anis ngabangkieung, dayag dag, gubrag. Nyi Anis geus ngadayag dag deh langsung ngagubrag luhur lemah. Modar siap bocah edan. Juragan tanu seringak gakak ningali Nyi Anis kabeunangan teh. Tapi lain oge murid Kiai Burhan Nyi Anis teh lamun kudu eleh gancang-gancang mah. Nyi Anis terus hudang deui bari ngasakilat ngalungkeun totopongna rek ngarah beuteung juragan tanu. Wer beulesat. Juragan tanu anu kakarak oge napakeun dua dampal sukuna kana taneu. Puguh we atuh. Meninggara saruas basaya totopong rek ngahanca kana beuteungna. Juragan tanu gancang koprol nyingkahan totopong anu nyasar. Antuk nama totopong teh nancep kana tangkal kiara belesat cerem. Bocah edan montong ngabungohan sia. Ayeuna masuk gerasa rebungkukan ka dewek bocah edan. Cek juragan tanu bangun anu nguntu pisan ka Nyi Anis teh. Nyi Anis meningah hehe ningali juragan tanu anu pahibut nyingkahan serangan totopong anu manehna. Kuniang Nyi Anis cengkat terus nyamperkeun kana tangkal kiara. Totopong anu nancep gancang dicabut. Brek. Juragan tanu beungeutna meni asak beureum. Manehna ngarasa dilece ku budak satepak. Basa ningali Nyi Anis ngahehe teh. Gajleng saya. Juragan tanu narajang deui ka Nyi Anis anu keur nukangan manehna. Tapi Nyi Anis ayeuna mah leuwih waspada bareng jeung datangna panarajang juragan tanu.
Ngan sakilat Nyi Anis mali bari mapag panarajang lawan ku gerakan kuda ngamuk. Dududududuk des! Dua kekuatan diadu, dayadang. Juragan Tanu ngadayag dag katukang sabaraha lengkah. Nyi Anis mah tekerer-kerer. Malah kalakang hehe deui we. Nying serikeun juragan Tanu anu teu bisa nahan kaseimbangan badana. Acan oge ajeg nangtungna juragan Tanu teh. Nyi Anis geus mindo deui serangan ku gerakan orai totog nyantok. Pas pisan ngahakan tarang juragan Tanu. Tarang juragan Tanu harita keneh bolong bari ngaluarkeun getih. Sat siut lep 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 lep. Tok. Juragan Tanu ngagoa. Langsung nangkarak bengkang. Nyi Anis meningak gigik ningali juragan Tanu anu kokowongan bari kokosehan. Pok Nyi Anis cumarita. Juraga, tadi kula anu kabeunangan ngan kula mah teu tatu. Ari juragan mah dipaparin embong nanya tah tarang bolong. Cek Nyi Anis dibarengan ku ngahihi sagala. Juragan Tanu gancang cengkat bari nyabut bedogna. Seng jeleng jeleng. Hiya. Bedog juragan Tanu rek nyabat beuheung Nyi Anis. Tapi Nyi Anis langsung mapag bedog lawan ku kebutan totopongna. Gebeg. Cetak. Deuk. Geblag. Juragan Tanu ngageblag kabanting ku kebutan totopong Nyi Anis. Barang jeung ngageblagna juragan Tanu, bedogna oge ngacleng kaluhur. Jorelak. Jeleng. Nyi Anis ngagajleng newak bedog juragan Tanu. Ditewakna ku dua ramona. Hiuk. Bedog deh dibalikin kanu bogana. Juragan Tanu anu masih kene ngagoler ruas kacida. Basa bedogna nyuruwuk rek ngahanca awakna. Gorentel, gorentel. Juragan Tanu ngagorentel nyingkahan bedogna. Tapi eta bedog deh geus nyabet manten kana leungeuna. Seksiut. Berat. Lalaaa. Goak. Juragan Tanu ngagoak. Leungeuna kerasa nyeri jeung perih. Dua hiji juragan, dua hiji. Cek Nyi Anis ngagorowok. Juragan Tanu bener-bener asa diwiwirang ku Nyi Anis dihareupeun anak buahna. Juragan Tanu langsung mapatkeun ajian andelanana. Ngan sagilak juragan Tanu jerimna robah jadi raksasa. Suku juragan Tanu najongan tatangkalan jeung imah-imah warga anu kabeneran ngahalangan kamanehna. Harita Nyi Anis gancang mapatkeun doa muntang kanu maha kawasa. Nyuhunkeun pituduh sareng pitulung ti mantenna. Sangkan bisa ngayonan jeung meruhkeun ilmu siluman anu diuhit ku juragan Tanu. Nyi Anis terus sujud bari ngadoa ka mantenna. Juragan Tanu ningali ka Nyi Anis anu keur sujud, puguh we meni ato. Ragamang. Leungeun juragan Tanu ngaragamang rek newak badan Nyi Anis. Kerewek. Nyi Anis teu ditewak. Tapi saomeh leungeun juragan Tanu newak awakna. Nyi Anis nyokot batu sagede hulu oro anu nyampak dirinya. Terus ngadua, eta batu diusap ku dampal leungeun katuhuna. Dadak sakala batu teh jadi hurung ngempur. Geus kitu mah belewer. Eta batu teh dialungkeun kana sungut juragan Tanu anu robah jirim jadi buta. Belesap. Batu teh nyuruwuk asup pisan kana sungut juragan Tanu anu jadi buta. Kuak. Eta buta teh ngagoak terus gogoleran. Tekung silila, buta teh jirimna balik deui ka jirim juragan Tanu. Tina sungut juragan Tanu kaluar getih lalambaran. Awakna tutung, kulitna maloletek. Juragan Tanu ngajerit meratan langit, ngoceak meratan jagat. Juragan Tanu nyuuh terus ampun-ampunan menta hampura ka Nyi Anis. Tisrikna nepi ka nyembah-nyembah ka Nyi Anis teh. Hayang dieureunkeun tina siksaan anu karandapan kumanehna. Nyi Anis pok cumarita ka juragan Tanu. Heug. Eta siksaan anu karandapan ku Andika bakal dieureunkeun ku kaula. Tapi aya saratna. Andika kudu malikeun deui barang jabelan jeung kudu eureun nagian hutang ka masyarakat anu jadi korban renten. Sabab korban renten teh jelas-jelas jalma teu boga. Hayu we dibita ku duit renten. Antukna korban teh teu bisa mayar da eta
nu diharapkeun ku Andika? Ngara harta bandana di jabal ku Andika? Nyanis panjang lebar ngomongna teh. Juragan Tanu nyanggupan kana eta syarat. Nyanis ngalungkeun totopongna, ceras ceras ceras. Tilu hulu kalapa hejo ragrag tina tangkalna disabat ku totopong Nyanis. Kalapa hejo eta dikeprek ku dampal leungeun Nyanis, saterusna cayna diinumkeun jeung dibanjurkeun kan awak juragan Tanu. Dadak sakala juragan Tanu cager sacara bihara-bihari deui. Gancangna carita isukna juragan Tanu kalayan disaksian ku walebe katut kokorot kampung jeung aparat desa malikeun deui barang jabelan ka korban renten. Tapi sabenerna mah hate leutikna juragan Tanu teh ngati-ngati ka Nyi Anis. Isuk jagading geto Nyi Anis kudu paragat nyawana ku leungeun sorangan. Atuh masyarakat saruka bunga lantaran juragan Tanu anu jadi rereget dihirup masyarakat geus takluk ka Nyi Anis. Juragan Tanu anu hatena hayang males kanyeri ka Nyi Anis geus buleud pate kadanana. Rek neangan jawara tangguh pikeun mantuan manehna ngarubuhkeun Nyi Anis. Sanggeus kitu mah teu ngalobakeun deui pikir, juragan Tanu tunyu tanya ka sakumna masyarakat Lembur. Anu harita kaliwatan sugan jeung sugan aya nu apal di mana ayana jawara anu tangguh teh. Aya kana saminggu-na juragan Tanu anu neangan jawara tangguh. Tungtungna dina hiji poe mah juragan Tanu panggih jeung silalawa hideung anu harita elmuna geus disampurnakeun ku getih orok incuna Nini Sarmi teh. Tapi dina kaayaan keur kitu ujug-ujug uluh waktos na kabujeng seep wadia balat ate ofisial keun atunya ya dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.